Mitra anu mulia. Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng Pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng para wargi sadaya karangan Koswara. Ayeuna teh mun teu lepatna nincak bagian ka sabaraha para wargi? Apa ye? Bagian ka-22. Jati ulang ke asa, tapi nana itu cina bisa bebarengan ngarana ge dongeng. Oh, ngarana ge dongeng, para wargi. Ngarana ge dongeng, ati. Kiratana ge ngabobodo budak cengeng, jeng kitu para mitra bangga urang teraskin. Urang teraskin, para wargi sadaya. Hirup teng ngabobodo batur, weh, cina kitu. Ah, iya mah, namina ge hiburan, para wargi sadaya. Hiburan, namina ge para wargi. Ia mah hiburan Pangbeberahmana, panang jaga sebakin hiburan Pangbeberahmana. Mangga urang teraskeun, namun sok sanos kitu para mitra. Ku ayeuna idongeng, ulah berarti urang, wah, bobo cina nyengte para mitra. Tos pupus mah putus we, tos pupus para mitra. Moal tiasa ngayakin komunikasi di sareng urang sadaya moal. Eta mah urusanana, eta perantos di akhir urusan mah perang di alam kubur, urusan kubur atau para mitra. Tos teu bisa ngayakeun hubungan jeung manusia deui. Ngayakeun hablu minanas, moal tiasa para mitra ngayakeun hubungan antara manusia jeung selain manusia deui, tos aneh. Namina ge para mitra parantos pupus. Tos janten benteng sareng urang, janten benteng sareng urang. Janten para wargi sadaya, di mana urang mun hayang ibadah, kudu ayeuna mungkin urang masih kena dipercanteng, dipaparin yuswa. Kasempatan ieu urang manfaatkeun ibadah ka Allah. Sareng ibadah kapada urang, urang sarilah hirup di alam dunia. Ieu para mitra tugas urang hirup di alam dunia. Janten kasempetan nu panghade-hadena pikeun urang ibadah, engke mah upami urang parantos dipupus, namina ge dipupus tos pupus para wargi sadaya. Parantos dipanggil, urang parantos kedah mulih ka jati mulang ka asa, teu bisa. Moal bisa aya kasempetan deui urang pikeun ibadah. Nanti anu ditinggalkeun we, aya mangfaatna. Kitu ge. Leres-leres urang ningalkeun ilmu nu manfaat. Atuh para mitra ningalkeun amal ibadah anu hade. Ningalkeun budak anu soleh. Sakara aya manfaatna pikeun engke urang lamun geus mulang ka alam kubur. Kitu diantawisna para wargi sadaya. Mangga urang teraskeun. Najan kasebutna jalan raya tapi mun dipeuting mah arang langka kendaraan nu ngaliwat tadi. Jeung nu tadi kapangi aya di dinya si Mamang nu sanggup nungguan mobil teh dukakeur ka mana. Euh jelema saurang-urang acan nu lamprot. Tos maruli kitu nu ngaruna teh ka? Pamintan atuh. Kumanahanya atuh pancan subuh-subuh acan ieu teh ngaruna tos teu araya. Buka nunjungi derma yan. Ah pamintan ngadangu sora kokol kang upami nunjungi derma. Ieu satukan lah.
lain mah ngaronana oge. Aya nu penting mah naon teh? Aya ngaronana ge nu penting mah mobil gemblengnya. Sup-sup mah jeung Yanti arasup ka jero mobil teh kungsi lila geleser mobil maju. Ningakeun eta patempatan nuju ka kidul. Salila mojil mah mobil maju Yanti ngahepep teu loba omong. Maneh nanyang saya kana tak-tak sukma nu keur nyetiran mobil. Sukmanya kitu na jandina hatena loba kaheran ku kekecapan Yanti tadi. Teu loba omong naon-naon nu tetela manehna ngarasa bangga. Lantaran sabatae kiwari bisa babarengan jeung Neng Yanti anu lawas teu jeung dirina pisan. Palebah pengkolan Citimun Cibul, Neng Yanti nita ka sukma supaya mobilna mengkol ka kidul. Hateu kebat kawetan sukma ngarasa heran sanggeus mobil asup ka jalan ka kidulkeun di eta parapatan sok ka sukma tumanya. Nah, tadinya jalanannya, supada serada caketan, ke sarang jalanan ke Pamantar, untuk rakan nyutuin, untuk dah awas paos, ke Daliur, meningkat dia jalanannya. Oh, gitunya mangga tuh. Ya, sok, akan menantil ke Yanti lah. Sukma teburu ngahe-ngahe barang ngerti karena pemaksudan Yanti itu. Cuma kartos, kita bang abdi ngajak ke dia jalanannya. Kartos. Lantarannya jalan rada liur. Kebeneran hujan di tiburana sedengkeun jalan eta teh najan teu taringul ku batu. Tapi tanehna beureum mun kahujanan atawa urui. Urut kahujanan teh para mitra jalan jadi leutik. Lumatak sukma teu bisa gancang harita ngajalankeun mobil. Kurang ngalawinannya jalanna liur. Ieu satukan tenor oge nu penting mah dugi. Duh, menemukan ke liurnya kan. Anus abdi ngajak kadiye. Cik Neng Yanti bangun anu ngarasa kadukung pedah ngajak sukma jalan kadiye. Ah, akang nama teu apa jalan kadiye ya. Mung da moal naon-naon sugan asal hati-hati we. Tema sukma setengah mupahan ka Neng Yanti di sini Neng Yanti boga rasa salah. Najan bari leueur mobil teu burung lancar majuna tapi teu ku hanteu. Barang nepi katanyakan nu katelah tanyakan pamantar. Hiji tanyakan nya netek bari rada mengkol ngencang. Mobil teh betul daikun maju si horeng ban harup mukenca modes kana tanya jeblog nu aya sisi kamari. Aduh, serit ya. Cek sukma semu bingung. Ini kan kumana kini? Yanti oge bangun anu milu bingung ngomong bari nololkin sirah kana janela anu muka. Nentu kepala bahdina para wincir sadaya. Ban kenca aya nu gigirina na harita teh. Macam kana sisi kamari kan ulah dipaksa bilih ngegedulikan kamari. Sukma nyoba-nyoba nincak gas tapi nyakitu. Dibantinya gerung ban muter. Barita ambil bau hangat sedengkul maju mahintu. Mobil terus degerungan tapi anger kedekin maju. Sukma satekah pola hayang ngamajukin mobil nak nganyakitu tetap kaya hasil. Kita pengkerkinnya itu bahaya. Nyawa-nyawa kan? Kabian kaluaranan. Yanti harita kaluar ngaliwatan panto hareup anu kenca. Atu kalayan teu disangka-sangka ti anggana. Barang ninya tigas nitupkeun di panto mobil terus manehna ngajungkung. Bagian hareup mobil aneh sakitu tanaga awewe betros sapohara. Mobil bisa ngageser tina urut tadi. Jadi rada mengkol ka katuku ban hareup nu kenca geus ngageser tina urutna. Nepi ka ayeuna geuleuyeung mobil maju ka hareup. Salamet bisa nepi ka palebah nu datar. Reg mobil eureun ngadaguan Neng Yanti waktu tadi kaluar ngajungjukeun mobil. Tapi deui-deui sukma ngarasa heran. Tadi heran ku aya Neng Yanti pangawakan saurang awewe bisa ngajungjukeun mobil. Ayeuna leuwih heran deui lantaran gigireunana geus diuk Neng Yanti bari imut ngageuleungeut. Ngagambarkeun anu meunang kabumi. Heran keur sukma lantaran teu nyaho iraha asupna Neng Yanti ka jero mobil. Sukma istighfar sababaraha kali bari ngusap beungeut sagala. Tapi tetelaknya nu diuk mikirin ka Neng Yanti. Neng Yanti panutan manehna nu babarengan kita tadi kalayan dieu ngajungjungkeun mobil. Diangkat palebah tanih anu nyebul. Nempo panutan hatena kawas nu mangi kaheran pok Neng Yanti tumanya. Kunaon kan saperosna heran? Nanggo istighfar sagala kunaon? Heran atuh mah. Ari Yanti irah naikna lebet ka mobil. Sukma gigisik bari nelek-nelek. Karena bulut ngejang aya kencaunan. Tadi ya tos aya di dalam mobil kan. Masa mobil akan ngajang abdi ngeripat lebet. Masih ditinggalkan kok akan kuda abdi mah. Walau Neng Yanti tenang nak keran.
Dinane malanana di barung ku imut ngegeleng kawas anu ngarasa lucu di resukma mangita ya. Bu, mani tegapak tekanya hoanyan sarang eta tersangka we. Tersangki kunawan kan? Dari-dari dina nyari tanah ning janti. Aya nu kajadian nu aneh di eta tempat. Tesanggi panutan Kang Sukma make tiasa ngajungjungin mobil sakieu beratna. Teuing diajar ti saha kan? Ah, akang mah kaleresan abdi diparengkeun tiasa ngangkat mobil. Teu aneh teu aneh Kang. Sik dongeng nu bisa milampah kitu mah cenah mun teu kolot baheula nu geus luhur ilmu panemuna Kang tu bangsa lelembut atawa bangsa siluman. Tapi da ieu mah deuh. Mamat ngadatangkeun ka heran keur Kang Sukma mah ya. Dimawi akan ngaroskeun, di mana yang tidak ajar ilmu kitu? Teu diajar di mana-mana kan? Koma akan ulang yang ti setan atau siluman ka abdi? Abdi mah ganti kan? Duk ning yang titungku najan rayem-rayem. Sidik kana pipina aya cahaya makin selang tetela yang ti kawas nu sedih. Nurucut jeung cimata sagala rupa. Dan cang si panonu ngalemereh mapai pipi teh ku Sukma di susu. Bari pok setengah mupahan. Kula sedih tulis. Ke akang mah teu nyangki nu lain-lain. Kira aku akang nyangki jerig atawa siluman ka panutan hate. Muku akang dipicang sambaran jeung putih. Muku akang dipicing ka sebenerna. Ini abdi sanes Yanti. Nah, ini Yanti tangga Fred pa dititip jeung titip nasukna. Akang yang yakin salira Yanti. Yanti panutan akang satia satuhu nu Gusti ka akang. Thank you, tapi abdi jerig atawa setan siluman kumaha? Oh, Yanti mah sanes di salira kitu. Terus wana-wana rios teh. Pemeriwangi itu ah, yuk. Rai bulu punuk Sukma karasangan lam. Awak karasa asating hareab kawas munirisan. Jeung dadak-dadakan palebasirah cai cikandung muhyun. Kutang ka kiara, kidulun eta panak tanyakan pamantar. Make kadengi anjing babaung, harita jeung manuk sirip uncuy ngelak disana. Retli-retli ngereret ka palebah keng cainana da angerianti lain juri lain siluman. Kitu cek hati Sukma menihna babacaan sababara kali. Bisi salah tetengah. Tapi anger najan kitu. Anehna rasa keungu datang dadak-dadakan anger terdekun. Sukma dibiri jidigam sababara kali. Belenyeh neng yantinu ayak kencainya nangga belenyeh imut bari nangkup ka Sukma sata pokma. Ini terus minah kasihin akan itu. Ih. Jaga tangan itu. Dabdi oge keung kang eta menguping anjing pas hidup. Perbasirah cai cikandung serang ini ayah nenuk sirik incuy ngelak sin ayah jurigen nyampirin ka dieu nya. Ah, yang tiba suka mana wae nyari oste jurigai jurang ya. Mau iya mau lami juga dibi kemana itu gerah hirupan mobilnya kan namanya maka ditayahan atau saksion sesama hirup nadoi kemudian mobil butuh setrek kunci kontak diputerkan tapi dicoba sababara kali mobil tidak ikun kan itu. Padahal lebasa lampu dihurungkeun hurungnya kitu meteran bensin ge katingali bensinna pin atuh klakson dipencet disada para mitra sadaya jeung basa ti Bandung pandi Asia heula nya geus beak da teu beak sidik meteranana nunjukkeun yen bensin teh loba loba kene bari klakson disada nanakeun aki kuat warwargi sadaya naon nu jadi sababna. Mata keran keur Sukma lain minu karunya atawa minu salempang. Kuen mobil mogok teh tedaikeun hirup Yanti mah anggur ngahehe. Kituna bari jeung lunak rinyek sagala. Di luar bulan nemongan sagemblengna kalong ting gayaban. Di katas nyaba ti marana meureun. Sigana mah para mitra sadaya tos nyaman ieu jambu. Aya kinantina atuh. Hayu beurang ngagaran tung cenah kitu. Ente puna dahan kai. Alah mangareng keraskeun para mitra. Harita para wargi sadaya duka tas nyabat di mana kalong teh nyantetela kawas ayah nu hakanun kawas nu ayah hakanun dihanap wae da palebah eta mobil sedan kalong ayah puluhna terus muter bari di sada patemala ngaso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Thank you.
Memang heran pikeun Sukma harita, malah tuluy nyarita. Teh. Kumaha nya tara-tara biasa mobil bat nese dihirupan eta? Sukma para mitraanna geureun ngomong kawas ditujukeun ka dirina pribadi. Teu panogokna. Mari tos kieu, Kang. Duh, kumaha nya? Sukma nyoba-nyoba deui ngahirupan mobil tapi anger teu daekeun hirup. Sedang kaayaan karasa ku Sukma asa tamah pikasieunun bae. Tentusan gak sekedapnya nya, urang periosila. Mesinnya, Sukma reka luar tapi kuning janti di cekelan. Paguh bari pok semun ogoan. Mas gak tuh hidup di oge, Kang. Janten? Ini di pariosna mesinnya, Kang, ada nama wanginya. Cuma tuh orang wang sulai ya dari kandung gendi dia melang deh, Jan. Mang ini sok kebejakin, ayah begal di dia mah. Sok sini ngeganggu ya, pokoknya di kandung gendi. Mungkin orang awangnya di dia wae, Kang. Mana? Awangnya di dia? Matinya Sukma bangun bingung, kada bingung-bingung, kada sieun-sieun sangkeun Kang. Pan rencanan ku abdi. Pokna Yanti bari teu karasa teu kanyahoan. Talambayeuning Yanti nu beureum patarema jeung diri Sukma jep-jempe nu aya. Manehna ngarasakeun hiji kabagjaan nu tumiba jeung kaalaman hari, nu kaalaman hari. Yan. Suara Neng Yanti harosos. Pangten tuang rama benu Neng Yanti teu muli. Suara Sukma ngegeter bari hatena mah bakal ato. Mun Yanti nya daek maturan di dina. Abdi mah tos dewasa kan. Tos tiasa nangtoskeun pilihan nyalira, nangtoskeun pamadegan nyalira. Kukituna tos bageur ulah seueur emutan. Mun ieu urang anggo anon teh, kanggo silih tamplokeun ka sono nya kan. Ya. Akang mah boleh dengar tos ku kaayaan cariosan Yanti tadi. Tos ngaluh emutan tadi, nu kamari sareng kajantenan-kajantenan nu parandus kalangkung. Ayeuna mah ayeuna yuk. Ayu orang balayar di samudera kabagjaan. Ayu nama yuk Kang Sukma. Sajeroning ngomong haros-haros lingin mah Neng Yanti. Tiririh ngalaan pakaian Sukma nepi kakayan Sukma para mitra sadaya harita tinggal make kaosan sang lingkul. Sukma tenyangka sacongobuuk para mitra sadaya bakal kajadian kitu. Lebih tenyangka keur Sukma lantaran. Basa Yanti rengse harita teh para mitra sadaya. Ngagabrug kamanehna. Tut tetela para wargi sadaya. Sahalalakina atina kudu ngantep eta kajadian. Kocapkeun para wargi sadaya tina eta carios. Kocapkeun harita panonpoe moncorong. Cahaya sumirat nyangan eta tempat nu katelah tanyakan pamantar. Kiduleunana ngarunggunuk gunukan tangkal-tangkal kayu kelede. Tangka cariming jeung kiara nyata sirah di cikadung. Manuk-manuk recet patemalan mapad burang sugema pisan. Bari ting gelebar ting aracrok, sawareh micis-micis ting jang-jangna, dina dahan-dahan kai. Lar ayah saurang aki-aki ngaliwat kadinya, gebeg aki-aki poharangnya gebeg. Barang datung-tung tanyakan katempo sidik nakar ayah mobil sedan ngejugru. Lewih ngegebeg di barang kumanehna disampurkin. Di jerona saurang lalaki kir ngegoler nangkerak bengkang dina jok mobil. Baringan saukur make pakaian jero wungkul. Eta si aki gogodag bisa beberapa kali bari istighfar ngerasa heroku kaayaan. Bari dina tungtung hatena ngarampak na atas migawe naon. Na naon sababna eta jajaka betsare di jero mobil. Kug nepi kawan ciburang bari bulucun. Hari teteh ngewake kawasan sang jeng celana jero wungku. Buh, nyamogok itu mobilnya aja waku naon itu betaya di dia cina wayak dia. Jeng heran aing mana atasnya naon cina aja bogaknya makin bulucun gitu. Kawas nu capek, segedut panang poe geus moncorong masih kena nyegrekere. Sare mun tibranya ke. Syah budaknya satu wawu aing mah. Da sidik lain urang Cidimun, ieu mah lain urang Cikadung deui. Moal ditu urang kota mah. Tapi nanaon make ngaliwat ka dieu da jalan dieu mah. Teu umum dipake liwatan mobil. Komo ieu mobil alus jeung wujud keneh urang sigana teh. Si aki ngagereun tos jeroin hatena bari alak ilik ka sakuliling eta tempat. Sugan aya baturna atawa saha nyaho jeung awewe tapi da eueuh sasaha. Bu ambu ieu mah saha? Eueuh sasaha geuning sugan aya baturna geuning tapi da eueuh. Eh tadi mun urang mah tiris mun teu make baju ngajan di jero mobil ge. Cibutung keneh mun tapi ya. Sugan mah nikmat narengkol jadi itu beura. Di sidik-sidik wae mah geus umat imut sagala. Kuas mah hiji ka sugemaan keur ngimpi mun teu budak berul teh. Dei-dei si aki-aki ngagerendes. Kedalisan beramitra sadaya. Mari nelek-nelek ka Sukma. Sakapung si aki ngarenyu.
Hari tate naha nepi siriun sakapun manihna kerung nanakeun anu ngarasa heran. Manehna keur naon siaha? Teu kanyahoan tukangeun si Aki datang sini. Saeut si Aki ngareret ka sini bari pokna. Yeuh, buaya mobil ieu deuleuh. Mobil sedan alusna keur deuleunan buka teuing mogok, buka ngahaja eureun di dieu tah. Sama kayak sedan tadi sagala cenanya, penting gitu ka dieu tah. Sesini bari alap ilik ka jero mobil. Nah tuh yang cerewek sini ngagerewek bari mengumpulkan bunga. Yeay, galaria teuing aing mah. Terus sini mundur bari anger mengumpulkan bunga. Nah siya makin ngaguak sagala. Kawas nintu sedap usia. Si Aki ngahe-he kawas nilucu. Nampo pamola sini mencucu. Ngasohila para mitra sadaya ngasohila ngasoh. Kun kuna guak masih ini si dana korejat sukma hudang kebeg buaran ngegebeg na barang ningali keayaan gus berang lebih ngegebeg barang sidik maneh na kerup ebuda dina keayaan tu make baju saukur make kaos sang ngungkul astagfirullahalazim nangis berang itu jen nanti make pakaian aja ya Allah gak gancangan sukma make pakaian rara teret tetela di jero mobil ewe sasah hah kemana ganti Sukma tumanya di jero hatena. Baliklah ke lemburna kita ngambil janjula-janjula atau ngaja ningalkan aing. Sukma kerung gebeg manehna gebeg barang red keluar. Aya aki-aki jemini nini-nini nisa urang ngukupan bengit nisa urang ngahe-heh tau. Wah, cantung yang sedikin aing pada aing buk pisang ke era kering aing buh. Hih, aing mah. Sukma ngagerendang ariras kana keayan manehna. Kakara sadar murina kasih aki jeng sini muaya luarin mobil. Biu merina nempo manehna di jero mobil para wargi. Tapi terlalu pikiran gancang sukma keluar terus nyampurkan si Aki jeung si Mimi. Parantos buka geuning eta si Ujang aduh. Bolo bade dibukakeun dan dina maku Aki hawa tos kulem di lebet mobil kitu. Peamal Ujang nah kunaon atuh make kulem di lebet mobil tengah ngoraksukan sagala Ujang. Jauh di teh kepulesan gue wangsu nongdon kembali dia mobil mogok di karaos lami itu hirup baik nah abdi monok jadi dia kumargi nonte hari dang kepaksa abdi buku lucun buka aja terang dah hehehe kita teh awe
Ayak itu, nadu ika tu emut karena kajian dengan usah laresnya. Bawa udang tak usah setan dibawa kukun begitu. Terus terangnya udang, serang istri, panggitan udang tak dilebat mobilnya. Ini mah yakin, eta istri teh kunti. Oh, ini mah sanes kunti, sanes kunti, ya pun bocok. Oh, nah, aku kawas ke ayah bumi, weh, acana pintu ayah bakos, udang. Udah kisi tuan ini, dia weng, beri wangi-wangi, eta teh. Ini lah maklum, sukma ngebohong. Wah, wangus dinginya ulah digoyak weh hawa terus. Ayo jangan nih ayo natung aja. Ayo tuang lagi itu ayah. Nah, nunggu kemana itu lah tadi mah bahasa aki kaya itu. Ayah sasahat di lempat mobil, oke. Tadi subuh mulih pengintan itu orang minak rencang. Kamu yang ada orang mobil itu. Tekapalan sukma ngebohong. Dijawab gitu masih aki jeng sini nih. Tekapa panjangan katanya. Maraneh nak kawas nusu gemak ku jawaban di sukma harita. Ya weh, tudahlah makin mogok di dia, mana weh teh. Teh, baru abis ke dia di jalan mungi tadi teh. Ujang mohon leher jalan di dia, mama lu masuk jalan tanah. Tanah nak tanah berem, tanya kan tak jambi nikung. Ujang-ujang tiwang ni, siang oge. Nusana sebaru lah ke cicil, kan rumah. Supir nanu apa jalan, teh ayin wantun ke dia matu. Nu mau ujang ayo jang mah hirup we mobil teh henteu. Sanu terang mun mah mesinna panas teuing capeuan meureunna tak mun jelema mah cobian cayna. Pami teu jalan wae keun aki bari nyusuran tatangi di kaler leuwih nemur di Cikimun. Kan eta wae rek ka kebon di sini ni aki teh teh. Tah manehna mah kudu nyusuran urang lemur sagala da kami geus jeung manehna. Teu aku teu bisa ngabantuan si ujang. Keureuh nu keur suwe yeuh. Keun darah geus ka sawang meureunnya. Si Ujang mau cari teh manis dan romantis sebenarnya. Ih, kemana wanya wanya ngomong deh siapa ngasih lupan Ujang kan? Suhan ayna baikin maju. Bas malah udah kainya. Baru ulah suhir emutan kan deh. Ulah kabau kusah kaba-kaba. Mau yakil hayu nama jalan mun. Sanu terang mesti na panas teing. Tema sukma tama teing tenembal padahal manehna yakin. Yen memang biasa na oge pantara mogok ketama dia. Sukma asup ka jero mobil cetrek kunci kontak di cetrek ini atuh gerung deh teh sakara-kara mobil hiru. Jalan ini udah klip. Kali yang jauh deh mah. Penyenak mobil wengi-wengi kena hati-hati. Sarang kena tartinya. Sarang upami ngelangkung anu hiem-hiem. Kenapa bacaan satiasa-tiasa. Naon weh atuh palak dinas kali yang dibaca teh. Upami ngelangkungan makam kena. Ngalungin rokok kenyenyenget. Kecadah ngelengkin rokok wajib nyengit ayo membuat nyaman teh maca palak dinas ya. Jadi ala palak. Saran ilan teh serat-serat ayat suci Al-Quran saya para mitra kan lamun ngelengkin rokok mah ayo teh hartos na perwadi. Dasar sinini ya maksudnya sinini hayang ngerokok supaya dialungan gitu. Wah karuhun okohan jadi bener rokok segala sama kami mah. Mereka di bawah rokok segala, nunggiru pepele rokok mah. Udah karuhun bari nage. Sukma asa di elingan gancang ngedok saku baju ngeluarkin rokok sabungkus. Aden ayah bekal di Bandung teh keluar hila tijero mobil terus mikin ngeca rokok kasih aku. Si rokoknya atur lumayan lah, mau ngerokok awon. Aduh, itu ujang lah aki mah, jeng sini nih mah, nol aja mah. Gimana tuh rokok ya saya, yuh. Awang lah cainak deh ujang. Tangga cantiki atur lumayan lah, gendak. Ayah kena hal dimana? Sukma maksa mungkin ada rokok kasih aki. Hehehe, nyawang, aduh-aduh luhun, aduh. Ayuh, aku aki dicampi kasih. Ayuh, udah pada teras sama aja. Pada wangsu aki kasih medang. Sukma ngebohong, da eta nyebutin urang deku. Menyebutin urang ci ulur mayakin eta aki-aki tangtu apalin. Kabapana jengka idung. Datu pati jauh apanti cimbun kasih ulur teh. Jeung kailaharan di kampung ngajan beda desa sok silikannya hokin antara warga nuhiji jeung warga nisegi. Uluh-uluh geuning tebeli. Bade ngaho jalan mana atuh ageuna teh ujang? Sapamang bade kadi jalan ini sakandengan bade amanah heula ka rencangan di Burahol. Kacikole jalan atuh kitu ngomong ujang. Sumuhun ka dieu. Mangga atuh ilu jeung angkat mun kaparengan ngalanggung ka kitu mun sindang heula ka aki. Taros kene aki bara disunta kitu. Terus dia ingin ngeluk. Kata nampi naroskin ini ici weh, tilas ibu sinen gitu, mantan sinen. Hehehe, mulai ngeluk, ujang. Woyok, ngemung ewe ya ingin. Ini ulahnya.
Mohon insya Allah lah sana suatos abdi buang haja nepangan ka bumi. Mana tuki ogen ini? Si Aki para mitra jeung si Mimi ngamangakeun babarengan. Geus kitu masuk sukma asup ka jero mobil tuluy dihirupan gerung disada. Geleser mobil maju kalaneh teu ngajugjug ka lembur babakan puleuh. Naso heula para mitra naso naso. Sabara jauh di antaranya. Sakeudeung oge para wargi sadaya sukma harita geus cunu ka lembur babakan puleuy. Manehna aigeus aya di hareupeun imah gedong juragan dula. Najan mobil geus teu disada harita teh geus paeh mesinna. Tapi rek turun terada mandeg mayong rada asa-asa. Pantang narasmana inget kana kajadian ti heula karasa keneh. Hayangna tegenahna pasamanehna diusir disia-sia ku juragan dulah jeung bumi. Nu matak manehna diuk we. Di jero mobil bari panon rurut reret ka sabudirin eta tempat. Kaparengan bet uwit jelema nu ngulamprang saurang-urang acan. Tur kamaraan acan bet isin teu imah juragan dulah teh. Cek jeureng teh satena. Ari uwit kitu imah teu marieun teh marieun. Jeung katempona sijanu narikolot asa cakung uwit dangiang. Kumahanya turun entong ya, keluar entong nepungan kajuragan dulah atawa ulah. Ali rek di tepungan boga, sok silim kancih di kakehil negi kaamuk kajuragan dulah jendung ini kadiri ayin. Hari itu nepungan wanya deh, boleh kasebut na ayin, tenepungan na. Kirnaon ayin jauh-jauh di Bandung ka Sumedang. Hari nupopona sejak nepungan kasepunan yang dianti teka laksanakin. Jumpan aing dah yang mubuhkan yang dianti, nah kunaon bakunakin aing sorangan ditanyakan pamantar. Kacawa moa kitu yang dianti, ayin moa kabur. Sanungnya ho basa aing tirta berikti berasare, ayo jalan baragajur. Terus moa kabur yang dianti. Ah, mustahil, yoyo tecelama aing juga ngerasa heran. So basa aing mereka luar tidur mobil, kayaan pantai mobil teh marinit bari dikunci. Heran, kemana? Jalan aing yang dianti. Bet bisa aing keluar, tekarana ngaganggu kunci pantau mobil.
Memang hanya dipikir mah, asal loba kejadian-kejadian matak teka hatiku pikir, matak teka otakku akal. Kira yang yanti nyebutkin, cenah mau bisa laksana mah hiji jeng aing. Nah, maka mau laksana, pan aing gus balik. Kolot naga satu ju, cenah gus pukul kolot aing itu perulitanya deh. Ini makalah nyebit-nyebit ngaran Imas deh. Mau cenahana kak Imas? Tadi kucing heran yang yanti ngedung-dung ke mobil sejamu hampangin. Asa katara menjauh pantar yang yanti bisa ngangkat mobil seperti beratnya. Lelaki gitan karuhan bisa ngedung-dungin ku sorana. Terus pukul mau kena kejadian bahasa aing di hotel mah. Untuk satu tangan burung terus hidup satu tangan Yanti. Bari cenah Yanti nanti rumah saya ini ke Tangerang. Ah, ayo memikiran anak. Sukma garo-garo teatu bari pikiran anak asal iya. Kurupa-rupa perkara muka alaman kudirina salila iya. Nah, aku ayana hal eta. Nah, jadi kun manihnya ngerasa bingung pikun yang ngan jawaban anak. Puguh segala rupa muka jadian timiti manihna ayah di hotel Hegar Asi. Nepi kaki wari sasat kejadian-kejadian, itu kahontal ku akal. Kejadian-kejadian mundi udah ku logika ma asa pemohalan. Waktos nasa eta wari. Dwi kadiuhila carios nyamung judulnanya eta duriat kabawa aja. Mana kumaha ye ada dongin salah jengna. Nah kumaha salah jengna atu para mitra dina idongin. Kurang keras kene atulah lampahan satrasna. Sukma itu para wintra sering Yanti nu parantos mulih ka jati mulang ka asa. Eta aneh atuh jeung ngariliwaan sayalanya para wargi. Bogo-bogo. Adeh. Mangga para mitra dugi ka dieu bae heula carios nyambung judulna nyaeta diriat ka bawah ajal. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika binahan. Mudah-mudahan urang salamina aya dina ginanjar ka wilujengan. Langkung saur bahet sare dina mang dongeng ke dieu dongeng kirang ngegemakeun. Hapun tenu kasukun. Mangga sapu mere pegat sintai paturai patepang deui. Lilujeng kantun bae permios.